Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ieu tumpeng ngelapkeun. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'du. Falaqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim ila akhiril ayat. Shadaqallahul adzim. Saya ingin mengajak semua jamaah tanpa mengurangi rasa takdim kepada Kakanda Pimpinan Umum Pondok Pesantren Nurul Khair beserta keluarga. Kita sama-sama melafalkan repetisi kalimat thayyibah, kalimat samratul jannah, kalimat thamanul jannah, kalimat nafi isbat. Bersama-sama mudah-mudahan menjadi tambahan energi kangge nabi-nabi kiatna iman urang sadayana, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la ilaha Muhammadur Rasulullah. Sadayana la Muhammadur Rasulullah. Al-Imam Jamasyari mengatakan sunat upami dina kalimah thayyibah lakna dipanjangkeun saalitna bil harkat elatna li takmim meureub memeh neungeul. Kanggo naon meureub memeh neungeul? Kangge ngalebetkeun lawajin istighna nu 22 sareng lawajin iftiqar tina sifat-sifatna Allah. Memeh neungeul meureub la ilaha illallah. Lain eueuh heula pangeran, da pangeran mah teu kabeulaan ku Adam sabiku sabe. Begitu orang nyebat la teu aya ilaha pangeran, lain teu aya pangeran. Aya pangeran. Pangeran mewujud, wujud, aya la awwalalaha la nihayatalah. Wong wayahna hapunten wayahna. Dina lafaz ilaha nah hakna teu kaing ditambihan harkat. Pilih kalebat kena ziyadatul bina, upami ziyadatul bina engke kalebat kena ihtimal. Dipendekkeun urang sasarangan ulihan teh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sadayana ya Allah anti basiha
supados abdi istiqomah ya Allah pasihan supados husnul khotimah salam sulan deui la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah astaghfirullahal-azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi sareng astaghfirullahal-azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullahal-azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wa as'aluhu at-taubata wal maghfirata li wa liwalidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ibrahim ingat salam sulam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim man ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda hawaiju wa tunalu bihir raghaib wa husnul khatim wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashhiri
salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Hujjatul Islam Abah Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali nguningakeun yen ibadah teh biasa dirupi-rupi dugi ka 4 rupina. Nah geuning pamita make dibagi-bagi dirupi-rupi dina taksimna atanapi nokna dina bab ibadah sebab urang mah pangkat manusia biasa sok aya bosenna. Beres ya? Sok aya naon cenah? Ngadugdug wiridan aya bosan, ngadugdug mau sholawat aya bosan, ngadugdug ku tahlil aya bosan, ngadugdug mau Quran urang mah jalma biasa sok aya bosan. Saur Imam Ghazali pek warna-warna ibadah, pek di warna-warna ibadah. Tema abdi ngaos ayeuna pembagian taksim dzikir, taksimut dzikir insyaallah. Naon margina da urang maka pengaruh kene ku bastu jeung kolbu teh hees teh hoyong makom i'tidal teh. Nah naon makom i'tidal? Makom i'tidal adalah jelema geus teu kapengaruh ku kolbu jeung bastu. Ari kolbu teh kasedih atanapi hazan, ari bastu teh adalah farah, adalah kebahagiaan, senang jeung peurih teh ka urang mah berpengaruh. Da Imam Ghazali wayahna lamun urang ngadugdug zikir aya keselna robih kana sholawat alihkeun, lamun sholawat aya keselna alihkeun kana tafakkur, tafakkur aya keselna alihkeun kana doa terus muter tina sae kana sae. Da urang mun teu rupa-rupa warna dina bab ibadah sesah pangkat urang, sesah urang ngadugdug kayak kitu urang malum urang akan kelasna kelas buluk selesai pada istiqomah terastasa dina hiji aurat dari dina hiji lirik kalau kapayunan kuarit kurang keistimewaan nu dipilah terus ibu urang sareng bismillahirrahmanirrahim. Ari ngaran zikir jeung istilah syara wa qaulun siqa lisanain au du'ain au kullu qaulin yusabu pa'iluhu hartosna emut punya lidah. Urang teh ngumping istilah dikir teh tiba heula malah ti budak kudu daek dikir, kudu daek dikir nanaon pamitah dikir teh insyaallah jamaah Miftahul Khair matos pada uninga dikir mah geus we simpulkeun sakur omongan nu diomongkeun ku urang gaduh resiko bakal diganjar ku Allah ngaranna dikir. Sakur ucapan nu diucapkeun urang bakal diganjar ku eta sabab ucapan ngaranna komo lapat dikir diidobatkeun kana lapat majlis dikir. Majlis dikir mah langkung umum deui eta teh tempat nu diangge nyarioskeun kana urusan perkara nu jadi sabab diganjarna eta perkara. Imma ngaos wa imma aosan maca fikih, maca tauhid, maca tafsir, maca hadis, maca kitab nerangkeun amar ma'ruf nahi munkar teh dina majlis dikir kaasup. Jadi dikir teh sare sungkul.
ilaha illallah. Dugi ka ngaburi cak teh. Ieu kesana. Malah sahur guru-guru simkuring makanya cina ngelapat dina dikir la ilaha illallah teh aya dikir jalalah. Aya dikir ahos na eta. Kedah ngaoseulah aku ini leres gitu guru-guru simkuring. Tadikir teh lain malulu nyebatkeun la ilaha illallah walau kan la ilaha illallah ka asub afdhalul dzikri. Naon panna afdhalul dzikri hiji dicandak ku sayana ku sadaya nabi jeung rasul hatta nabi akhir zaman panu dicandak teh la ilaha illallah. Kadua eta teh kalimat anu jadi syarat sahna diganjar amal urang aya la ilaha illallah. Ke jaga mentas dina cukang dina sirat nu dibeuleun di bulan ku seuneu neraka eta sirat pikeun jalma nu iman mah seuneuna anu ngalentab-lentab kana jambatan sirat teh kana cukang pamentasan lap seuneu teh kana sebab aya nur la ilaha illallah. Insya Allah muga-muga we kacandak beli ka mautnya. Amin. Tak abdi bangga terharu waktu saminggon sedacan pupus tepang di Abu Yauci bahkan nuju maut nasin kuring nuju di kulon pada tepang subuh yang dipencetan dadana diusapan geus cina geus kabangga geus cina reureuh barang anjeunna ngucapkeun la ilaha illallah pas mau teh tamat ucapkeun kalimat thayyibah subhanallah. Masya Allah, eta kalimat thayyibah di akhir kairang pangura. Nutos katingali di para ulama nu ti para rayun. Tetela eta kalimah la ilaha illallah teh saur Abu Yarmin sajalma nu wirid la ilaha illallah tiap bengi tong loba-loba 100 we bakal digampilkeun sagala urusan jeung dibere jalan keluar nu teu diduga-duga ku Allah. Antak dina sadaya thariqah la ilaha mah kacandak. Da puncakna dikir la ilaha ngan gade. Gade ayeuna usum mumur sodan. Terus mursyid mumur sodan. Bagi dina jadul muslimah mursyid mah di akhir zaman tos teu aya ge wajah tabaruk ala wajib tabaruk kana kamursidan. Thariqah asli mah tos teu aya ge tabaruk ngalap berkah tina wirid thariqah. Tos we thariqah akhir zaman mah ngaji istighfar, sholawat, maca Quran, sholat sunat, sedekah. Sesuai faktor gua ayo jam. Lah yang segala khusus. Geus hese di guru minang. Jadi tarik orang malam Rabu hadir, malam Kamis hadir. Malam anu pangaosan anu hadir, nganca sakinah, nganca takrib, nganca jalalain. Eta thariqah urang dari Jepang. Dugi ka maot insyaallah. Insyaallah. Jadi zikir adalah ucapan-ucapan yang mengandung resiko Anda akan memperoleh pahala ridho dari Allah, itu zikir. Anda bicara amar ma'ruf nahi munkar dalam sebuah tempat, maka tempat itu adalah majelis zikir. Anda mengucapkan kalimah-kalimah thayyibah, itu pun zikir. Mengucapkan hauqalah, itu pun zikir. Ngucapkeun naon wae nu jadi sabab picil ganjaran narana zikir. Narana naon cenah? Geus asa-asa. Sakur omongan alus menang ganjaran pasti dikir pasti. Ulah kabita teuing. Tapi yang ditalkin sakala. Geus urang teh kedah talkin gawe lagi dibubur ditalkin. Ini dibita sakala. Encen cenah dijahit di neraka ke guru. Sok nyamuan. Sakala leuwihan teh kitu nya. Eta dikir mantos biasa. Badan tepan subhanallah 33 tiluan. Sulan alhamdulillah 33 tiluan, Allahu akbar 33 tiluan, sulan la ilaha illallah 88 kali, di mana dijamaahkeun dina badana tepan anu maktubah saurupun guru mah eta teh saur almarhum ti cintawana nampina makruh mun dikurangan eta nampi dileuwihan kedah pas we tilu-tilu da keur ijtimai lain keur infiradi eta dikir urang bade kula sholawat subhanallah abdihi sallallahu alaihi insyaallah gue eta insyaallah kita sanes insyaallah kumaha cenah ka ustad abdi mah hayang zikir teh rasa ngeunah teh lamun diperjamaahkeun imam di masjid wa imam di luar masjid ngayakeun pabikiran ngayakeun tahlil ngayakeun tahmid sasarengan shalawat sasarengan na sae ih kacida saena ijma ulama salaf olak teh. Sok dasara. Bismillahirrahmanirrahim.
kasauran Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani saur mantena qad ajma'a al ulama'u salafan wa khalafan ala istihbabi dzikrillahi ta'ala bil masajidi au ghairiha bila nakirin wa bisyartihi ari dzikir nu diberjamaahkeun ima di lebet masjid wa ima di luar masjid tos ijma ulama salaf ulama khalaf kana kemina asal memenuhi syaratna teu aya nu ngingkari tina hukum syarat kana kemina berjamaah dzikir di lebet masjid di luar masjid. Kumacenah-cenah upami kieu ieu mah istri nu ngiringna cenah. Itu sanes. Apa istri mah suantana teh. Ujung-ujung suantan sanes ya. Jelas getih headna ge pantina soptek teh jeung teh kada dikubur. Jelas tuk tekan kuku na ge diteukeun teh kada dikubur istri mah wayahna teh. Aurat cenah kalaban teh kitu. Wayahna upamisan ibu-ibu sasarangan pikir suanten ibu-ibu kedah langkung ngalaunan tibatan bapak-bapak ngan urang mah tibalik suara ibu-ibu nu leuwih tarik batan suara bapak da bapak-bapana eueuh kayang eleh ku ibu-ibu pangajian naon wae nu panglobana teh ibu-ibu bapak-bapak mah saeutik lolobana mah ibu-ibu katalar Quran panglobana ibu-ibu nalarna doman panghebatna ibu-ibu bapak-bapak mah saeutik antak masyaallah jamaah malam roboh pejuang hisami pejuang Miftahul Khair teh ulah dipopohkeun aya kekuatan ibu-ibu nu luar biasa da abdi nguping jamaah aya nu sumping ti Malati Suka Gunung Tanjung lurahna ge teh cenah ibu-ibuna sok kadar rieu cek lurahna nguping ti Cikondang saur Kang Ades saur Kang Haji Anan saur Abah Haji Karso ti Pamaricam ti Banjar ibu-ibu teh pangsurna alut-alutan ka Pasir Batang teh Masya Allah. Alhamdulillah engke Mamang Haji Unang aya alumni kehormatan ibu-ibu abdi nu nyeleksina teh panggeulana rangga poe datang ciriane kuing gitu insyaallah. Dah gitu para saudara wede insyaallah wangi ieu urang bagja abdi ge moal lami 15 menit ngiring dingah hisami tina 1000 sapoe katurun ka titik ku para donatur para muhibbin kami Miftahul Khair tras-trasan nyumbang ngabantos ngiring tanggal waler kana bangunan nu ceuk kuring mah ieu leuwih ti samiliareun ieu teh duka kumaha tang hitungna jadi 500 juta. Itu lamun ukuran kuperkiraan sim kuring mah moal kurang 3 miliar ieu bangunan. Dan ini semua berkat kerjasama semua pengurus, kerjasama seluruh dewan kiai nu aya di Miftahul Khair. Ada manusia-manusia terpilih di dalamnya. Ada pimpinan umum Kiai Haji Miftah Farid, ada Wadiling, ada Haji Unang Banani, ada Ki Aceng, terlebih cucu-cucu Aki Amut nu dikokolotan ku abang the man behind in the gun, manusia di belakang layar yang mampu sukseskan acara pembangunan gedung Hisami. Alhamdulillah. Cager sing panjang umur. Damang abang mah nu gering datangnya tidak tahan, nu payah ge kajau ge datang. Ngawinkeun alumni karan cabu hayeu ka ditu tuh. Nepi wing mah jeung Mang Haji Unang sok kulutus kanu jauh. Ih, abang mah no ieu teh nepi. Moga-moga abang jeung rai-raina jeung rakapi rai-raina sadayana sing diparanjangkeun umur sehat walafiat. Sing boga mobil halus, Bang. Latir milion kali. Dan gitu para saudara di Cimawate aya Mang Haji Ato jeung balad-balad bahkan sakaluarga istiqomah ti kota Tasik ti Banjar ti Ciamis hiji we sobat nu tos teu aya teh mayunan nu kamari di istrenan jadi alumni kehormatan Mang Haji Tatang Allah magfurlah muga-muga we dirahmat ku Allah. Amin. Paneta teh sareng jeung sim kuring ka panggung nampi piagam. Entak kita ada luar ieu kamari nerima sawe nya cek.
menerima penghargaan sebagai alumni istimewa pan abdi Mang Haji Tatang terasa hadir gitu Kang Abdi keur ngitung sampang kolotna diantar nu hadir gitu tah bisi daftar tunggu Abdi mah anom keneh ngambe 40 hiji kahayang mah tak itu para sepuh sadayana urang syukuran ka Allah dina raragi bangunan hisami parantos lengse oge ieu sakabdaran muharaman sim kuring moal seueur dicarioskeun contoh proses hijrah tanpa hijrah Habasyah tanpa hijrah ke Madinah sebab hijrah 2 tahap ada 10 sahabat yang diberangkatkan ke Habasyah sahawae diantawisna dipimpin ku Utsman bin Makmun oge mantuna ku anjeun sahabat ku anjeun Sayyidina Utsman bin Affan sareng bojona Sayyidatuna Ruqayyah binti Rasulullah SAW hijrah ngawitan ka Habasyah bareng Bu bismillahirrahmanirrahim para sahabat di Mekah ngawitanana sateu acan hijrah ka Habasyah sumaona ka Madinah ternyata kafir musyrikin Mekah kabina-bina ngaguna sika ngabinasa malah keluarga Yasir ibuna dibunuh sebagai syahidah Kangjeng Nabi ningali kaayaan kitu khawatir maka dipiwarang hijrah ka Raja Najasyi nu agamana Nasrani nu mikanyaah ka sahabat Nabi diamankeun diberikan perlindungan tina gangguan disusul sabulan kemudian Ja'far bin Abu Thalib sareng bojona hijrah ka Habasyah situasi di Mekah makin genting saatos Sayyidatuna Khadijah Abu Thalib paman Nabi ngantunkeun posisi Nabi pun terancam turun perintah Allah hijrah ka Madinah awas ulah dianggap hijrah Nabi teh kos camping kada lungguh abdi nu dugi ka ayeuna subhanallah ternyuh maos dina sirah halabiyah Kangjeng Nabi wangkin situasi genting terus terancam luar biasa bahkan mereka musyawarah membunuh Nabi eta Nabi sebagai pemimpin nu dipayunkeun teh rakyat heula hijrah ka Madinah daresnya Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar hijrah teh pangpengkerna para sakusa pangnaon cenah hebat Nabi sebagai pemimpin hebatnya Masya Allah rakyat tipayun diberangkatkan hijrah ke Madinah mantena sebagai pemimpin mah mandirikan karep mandirikan nyaliran nu penting sahabat sadayana salalamat tina kejaran gunasi kajeng ngabinasana musyrikin Mekah sadaya diberangkatkan heula ka Madinah ku mantena dilepas mantena mah panduri mantena mah panduri hebat ka pamimpin punten di urang terang aya meri kuningan aya meri upami ngangon meri nu ngangon ti payun atawa meri ti payun di mana-mana ge meri ti payun nu ngangon ti peng tara aya nu ngangon meri ti tukang nu ngangon ti hareup komo bari popolotot cek nu ngangon meri sia rakyat aing sia kumaha aing nuturkeun aing cek aing vaksin sia tukang meri ngangon tara kitu komo bari popolotot siap aing moal dibere PKH siap mau dibere bantuan lamun teu divaksin heula siap aing sia lain mau diberi izin memperpanjang SIM STNK lamun teu divaksin teu dipake alat tekan pamimpin malain kitu kudu jika budak angon kabeh disalametkeun heula nu diangon goblok ya mah aya barang angon kitu nanya itu kan angon kitu make tulak cangkeh jadi tenun siapa ditembak mainnya ini ngangon gitu orang
orang yang mengembalakan, tidak peduli meri warna hitam, warna merah, warna kuning, warna hijau, tidak peduli merinya itu kecebong atau kampret. Pemimpin sejati adalah menyelamatkan semua rakyatnya di depan. Pemimpin sejati adalah agar rakyatnya tidak lapar dan terhina. Tukang ngangon, kade kuring menyeritakan tukang ngangon meri, kade ini. Makanya ayo ngangon meri popolototnya bangnya. Hari siapa pada itu cina lebaran. Makanya ayo ngangon meri kitu pan kulukum roim siapa? Ayo pemimpin kitu pun setuju sih. Tukang ngangon. Bayangkan nanti ketika situasi sudah diboikot, dihadang berkali-kali mau dibunuh. Rencana pembunuhan dibuat dari satu skenario ke skenario berikutnya, sampai Kanjeng Nabi nyimpen Ali bin Abi Thalib di tempat ebokna dikepung, Nabi keluar selamat. Ali anu dikepung waranjeuna kaget, ternyata di kamar Nabi ada Sayyidina. Eta Nabi nang ngemutang teh umat sahabat tuli emutan ke rahaya tayu lain rakyat dikorbankan, lain rakyat kita di PPKM, ada TKA Cina darah tanggo. Iya mangangon meri. Dia ngangon meri dia. Terus tunjung siapa? Nauzubillah ini. Maka cek Sunan Ampel orang ngalakulah, orang ceria imah hisami ke syukuran ke ngalpaskeun balon tadi. Maka cek Sunan Ampel geuning nu sok dinyanyikeun ku lagu Jawa. Emut keneh teu. Aing teu ngarti kenapa lagu Jawa populer di Sunda, ai lagu Sunda teu populer di Jawa. Teu ngarti aing. Can pernah ngadenge di Jawa budak lemek, budak sakola nyanyi bubu ibulah. Tapi cobian orang Sunda tingali dol gondol pacol-col gembelengan nyongge wakul-kul gembelengan. Lagu Jawa populer di Sunda, ai lagu Sunda teu populer di Jawa. Aya naon? Sebab orang Sunda mah manuk dadali. Coba geura manuk dadali. Mesat ngapung lohor kan awang-awang meber genjang-jangna bangun taya sosorannya ngeroket. Saya masih ingat ketika Gubernur BI Abdullah Burhanuddin Abdullah ditahan oleh KPK, padahal dia tidak korupsi, hanya soal administrasi Yayasan BI. Ketika beliau ditahan, tidak ada satupun tokoh Sunda yang menengok kepada beliau. Ketika tokoh Sunda berjaya dari Cibalong, almarhumlah Bapak Ukman Sutarian, mantan wakil gubernur Jawa Barat di masa Orde Baru, besar jasanya. Beliau yang memperjuangkan rumah sakit Islam di bebas Soekarno-Hatta. Saat beliau ditahan, jarang saya temukan tokoh Sunda yang menengok kepada beliau, padahal banyak orang dibesarkan oleh Ukman Sutarian. Mudah-mudahan beliau dirahmat oleh Allah. Nah, orang Sunda masuk pakai beda jeung orang Makassar, Sumatera, Aceh, Jawa Tengah, Jawa Timur, manuk pingin. Manuk teh ngapring kabeh. Mun aya nu jadi di luhur, dulur tetangga salembur sakabupaten ge dijahit. Kira-kira mampu ditempatkeun dina pos-pos tertentu. Urang Sunda mah mesat ngapung luhur. Ini kritik saya terhadap budaya Sunda, nyuwun sewu. Padahal kalau bicara tentang dialektika kebudayaan, Sunda lebih kaya ketimbang bangsa manapun, lebih hebat kesusastraannya, lebih luas pengetahuannya, hebatnya orang Sunda. Bayangkeun nyatu wae sabaraha bahasa. Nada, tua, emak, dahar, naon deui madak, daang, nyatu, cacape, jajablok, teteli. Ayo we. Jajablok, loba Sunda. Lolodok, ebo, kulem, obo, sare, hees, molor, meje, kokojoran. Tapi coba bahasa Indonesia hanya satu, tidur. Makan itu cuma satu, makan. Wong Jawa paling hebat 3 kalimat, tiga kata untuk menunjukkan sesuatu. Ya kalau tidak dahar ya mangan. Tapi Sunda luar biasa. Ngampun orang Sunda teh.
Terus gitu loh. Kalau saja pengusaha border, pengusaha mukena, pengusaha kerudung seperti Pak Haji atau contohnya bersatu padu menggalang kekuatan pasar, mestinya tidak usah ke Cirebon dagang, mestinya tidak usah jauh-jauh dagang ke Tanah Abang. Mereka yang harus datang ke Tasik, belanja di Tasik, mengendalikan pasar di Tasik, betul? Nah, ini masih bebet ditambang nih. Gitu tukang sendal sarwa, kamari ke prestasi tukang sendal di sayur shop sendal. Masya padahal sudah hebat kurang gaduh pupuki nanti dandang gula masku mambanggeng saja dina tapi kunaon teu populer beda jeung urang Jawa tuh karena kita kurang kompak lain kalau lu jago kita sih jago gelut dengan sosorangan beda jeung urang itu tuh orang Kulon, orang Banten nyaho orang Banten belah mana tuh mau inget ya saya kan Banten kota bukan tuh bagus ruyuk aing mah kota orang Banten lain jagoan mereka kenapa ditakuti di Jakarta di beberapa daerah karena kompak gelut hiji gelut kabeh. Nah saya melihat hari ini di Jawa Barat terutama di Tasik Kabupaten Tasikmalaya alhamdulillah Miftahul Khair satu keluarga dan kerabat kompak malang-malang putung rawe-rawe lantas malang-malang putung berat sama dijinjing ringan sama dipikul ini saya melihat cerminnya di Miftahul Khair alhamdulillah kompak tak eta malam Rebo itu menang nerima jadwal tabligh Haji Unang sama Payung beliau ini kan harus pesen jadwal setahun sebelumnya ketua alumni kita ini ceramahnya jadwalnya luar biasa sampai keluar segitu tuh kan lain kalampung kan itu ranca buaya kan itu gini tapi malam Rebo putra putu teras lagi kacicit ngarumpul ngaos alhamdulillah maka ini tradisi baru yang harus ditumbuh kembangkan oleh pesantren-pesantren lain. Saya bersedia jadi alumni kehormatan karena saya bangga dengan Miftahul Khair. Saya banyak belajar dari kakanda kiai pimpinan pondok pesantren, dari guru-guru di Miftahul Khair, dari kerabat handai tauhan yang begitu kompak luar biasa. Nah di orang teh hese gitu teh, hese orang Sunda teh. Karena perlu diajar ke Pasir Batang kita. Ayah budayawan yang budayawan, situ. Ya. Terus weekday cek budaya Jawa dina sair suluk teh geuning nu urang geus apal ti baheula lere tandure nu bedas nu can nyatu ta ijo yo tasengguta manten anyar tasengguta nubada salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah bocah angon vene no bling bling kuwi lo nyo vene no kanggo basu dodo tiro kanggo basu pemimpin itu bukan harus ngedek luar tanggal balik dia harus memanjat dengan selamat. Dia harus menaungi semua kepentingan-kepentingan. Pemimpin sejati sebagaimana Rasulullah ketika proses hijrah dihantarkannya dulu para sahabat sampai Madinah, direstuinya, diberangkatkan, ditugaskan semua sahabat, bahkan yang terlebih dahulu ditugaskan Mus'ab bin Umair menjadi bakor barisan pelopor pembuka jalur ke Madinah, bahkan menghubungi ketua-ketua kabilah-kabilah yang kuat sehingga mereka kemudian masuk Islam. Itulah kepemimpinan sekelumit yang kita tahu, bahkan lebih banyak lagi pengetahuan tentang sejarah kepemimpinan Nabi yang tidak akan cukup seluruh kitab menggambarkannya. Hebatnya Rasul, salamet heula umat kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lain nganjuk pegawe teh jadi pamimpin. Lain rakyat kita mayar taeken pajak. Lawan. Naon cenah?
Lah aing gak bisa jadi pamimpin tukang ngahutang. Terus pusing ningali pamimpin diga kieu Hendra ganti aing mah. Di lepur uwing. Sanes ka ditu yang di lepur abdi. Insyaallah abdi ge boga calon presiden 2024 Maula Hariwan. Sule. Eta pamimpin nu ngabahagiakeun rakyat mah eueuh deui Kang Sule, wakilna Ohang cocok. Aing mah pusing ngadenge pamimpin nu diberitakeun teh nganu pae. Gedeng-gedeng berita pae, gedeng-gedeng sebab corona kematian sekian komo geus ngadenge serina mah dirudek. Nyung meni hebat eta. Eta teh kan nyeun sieun ka rakyat nu barodona. Bila kadang mau nu maot beri kuat nyung padahal teu macet teu naon cik atuh lagu serina ganti isukan ku Rita Sugiarto. Lo pemimpin itu harus bisa menghibur rakyat dalam kondisi rakyat susah, dalam kondisi rakyat dengan pandemi, dengan ekonomi yang sangat sulit. Pemimpin harus hadir memberikan hiburan kepada rakyat. Setuju? Rakyat meling minta kejo, apa mereka meling mintanya tuh insya Allah karuatan kan hibur hati Allah disingkir. Cik atuh berita teh ulah nu paena wae umumkeun nureuneuh perempuan sejak ada corona. Jumlah sekian juta da teu ka mana-mana di imah gigituan wae. Umumkan angka kelahiran, umumkan angka kehamilan. Ieu mah kan disingsiunan. Saber nasi corona teh aya naon atuh biasa sia teh sieun aing budaya. Moal apa kumaha atuh maksudna teh? Polisi geus pusingeun ku corona teh kudu ngomongkeun mah. Nu biasa nilang surat STNK jeung pajak jadi nilangan nu naon make masker. Karunya polisi ge Pak. Dari polisi dihandap mah di daerah insyaallah bener. Lo bakene nu bener mah. Insyaallah ya kan. Diterek ini ka iraha momonyetan teh atuh. Masuk aing geus teu mampu atuh sia teh ngangon bigeun ka batur kita ngangon. Ngangon aing mah nyarita teh tukang ngangon. Masya Allah meuni hese, mere seuing ge meuni hese bau deui kucing. Manya ya pamimpin kucing. Bermasa teh guru kucing. RT di angin itu liwat. Lepur angin. Jika tuh pemimpin menghibur rakyat insya Allah. Di tengah-tengah ketakutan yang sedang melanda hati nurani rakyat, di tengah-tengah kegelisahan, di tengah-tengah kekacauan dan puritanisme ekonomi rakyat di bawah yang semakin semrawut, pemimpin mestinya hadir dengan senyuman, menawarkan harapan bahwa Indonesia akan kembali bangkit, bahwa merah putih akan kembali jaya. Itulah pemimpin. Lain hanya dongengan ajengan sarwana tuh. Selama ajengan di jero masjid nyaritakeun kudu make masker. Aya ajengan di jero masjid para hadirin cuci tangan heula. Di payun parantos disayogikeun hand sanitizer. Wayahna jaga jarak, ngangge masker. Ajengan pagawe puskesmas lain sia teh. Mun pagawe puskesmas tugas Covid RT RW lurah PKI ngomong gitu ajengan paling kudu jadi kadang wudu. Ajengan macaritakeun dawa wudu itu bagaimana? Salat di naon di carang-carang bahayanya apa? Mendawamkan wudu, mendawamkan ibadah, mendawamkan wirid istighosah, pengobatan secara spiritual. Ajengan nyaritakeun kitu lain nyaritakeun masker. Pikir sia. Ayo sok nyaritakeun make masker mah petugas. Ngan lamun aya petugas ka urang nyaritakeun masker cuci tangan tarima ulah diberontak. Sae Pak, sae. Balik manehna urang nyaritakeun jeung agama we cek kita. Kumaha ka kuduahna entar ulah dipilueun mana junang awas. Terus kadenge mah Haji Unang yang jadi ketua MUI. Kan MUI ini Majelis Ulama mana Manchester Ulama Indonesia. Masya
para sepuh sadangan sanaos kitu sim kuring muninga ayeuna teh ngadengikeun ngaji geus saroream sabenerna mah ngadengikeun pidato geus saroream jamaah teh da ku koclakna kaayaan ayeuna sumuhun koclak sabenerna kaayaan kieu teh boro-boro jamaah aing geus koclak pidato teh geus hoream teh kudu diomongkeun mah ieu rek dibawa ka mana atuh rek kumaha uman teh nyaho aing ge dek nepi ka iraha teh nyaho lamun teu boga iman ka Allah ladang ngaji geus mantap terus mah ngan sok emot sareng sarua dinding mah cenah di sok ngajuran kami dikit tuh film India ge jagoan mamimiti digebugan Sahrukan disiksa balihona ge diturunkeun make teng wajah dibully disebut teroris disebut anu ku sikili dusing teh atunya Salman Khan Sahrukan sok tina film India sutradara pasti nyieun jagoan mimiti main tapi ka tengah digebugan disiksa tapi ulah salah sutradara lain jelema bodoh pasti jagoan pemeran utama ditungtung menang leres cek Kang Haji Ayang mah guru simkuring ti Banjarmasin tingali we engke dina mihayatna walaupun bidayahna juga kitu berangkat da sunatullah sur Kang Haji Ayang mah para nabi we baheula Bani Israil di paradaehan di kumaha cenah di paradaehan wayak tulun nabi-nabi ha incu nabi we dibunuh baheula ge gitu lho tong aneh tong naon cenah tong aneh jagoan mah mimiti main nepi ka tengah digeuleuhan dimusuhan kae ditungtung mah menang ditungtung mah oh belum geus tidak keluar jagoan ngora susipa jadi ingat ka anak lagi sana yang sipa saya kamu lidusi ngajungkel ngahulang kayak kali lidusi kege sipa menang kege dijamin ku Allah menang hakna. Kenapa hari ini kita sulit seolah-olah bernapas pun sulit ngomong kebenaran pun sulit ini bentuk ujian dari Allah Subhanahu wa taala agar kita mampu mengatur jurus ulah nyepak wae kudu ngawahan ulah naon cenah ulah nyepak wae kudu ngawahan aing sesepak wae mah teu jauh-jauh bal teh teu keuna kena bolawan kudu kumaha aya ngawahan ancam-ancam teu nyepak supaya tarik kan ulah ngawahan geus ngagugrus ini hikmahnya besar ti Gusti insya Allah kiki geus waktuna mah mumpung padang rembulane mumpung jembar ngane yo sorao soraiyo salatullah ala rasulillah salatullah Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Kalau hari ini merah putih digenggam oleh orang-orang yang tidak jelas maka satu ketika merah putih akan di tangan orang-orang jelas. Hari ini kita dipertontonkan oleh ketidakjelasan, maka dalam kondisi tidak jelas Anda jangan memperjelas sikap untuk melawan dengan cara keras, maka berubahlah dengan metodologi dan cara-cara lain agar nanti merah putih di tangan genggaman umat Islam. Amin ya Rabbal alamin. Ieu cek kasarna malam lain nerangkeun masker nerangkeun orang ulah sok dilawan ku peureuh dangkeun geus dibuih mah nyeri hate riweuh sarerea da urang mah teu boga naon urang teh kudu ngarti hukum ngan sing sadar urang teh penegak hukum mah polisi jaksa hakim nan kudu apal kena hukum ngan sing sadar urang teh penegak hukum
Ngan urang berupaya amar ma'ruf nahi munkar mah ulah eureun-eureun, ngan urang ngadorong kumaha carana urang teh ulah ngontrak wae ieu teh urang teh keur ngontrak di imah batur. Ditaekeun harga kontrakan teu bisa ngalawan. Dan nu gablegna hayang naik. Kenteng bocor cek nu ngontrak goblok nu boga imah teu sadar aing ngontrak eta imah bocor diantep cek nu ngontrak kaluar sia teu butuh mah. Aing mah teu butuh ku sia nu butuh ku dewek imah-imah dewek sia mah ngontrak teh aing. Wayahna we lamun sia hayang cicing di dieu omekeun bocor mah teh sia nu cicingna tah urang teh ibarat nu keur ngontrak ayeuna teh keur ngon. Mata peser bumi na papatungan. Make gerakan geser sa Indonesia umat Islam ngageser diri 224 ulah salah pilih goblok. Ayo kita katakan sayap keagamaan dan kebangsaan. Mari sayap-sayap umat ini dibangun untuk mengepakkan keagamaan dan kebangsaan. Sebab bangsa tanpa agama rusak, agama tanpa bangsa juga bisa berbahaya, betul? Ayo kurang kepakkan sayap. Ayo pan cebuan mah kepak kebinekaannya. Urang yeun kepak bang sukan nyin foto aja Kang Haji Yaya. Ketua alumni Islami Pangmadagna. Mari kita kepakkan kebangsaan dan keagamaan, keagamaan dan kebangsaan. Nyin foto ulah ku eleh ku cebuan. Abdi mah teu bisa nyalahkeun puan dari dulunya. Dan saya menghargai Ibu Puan, dia punya hak untuk nyalon, dia punya hak kok sebagai petinggi DPR RI untuk ngomong apa saja. Kita nggak bisa melarang Ibu Puan, malah kita doakan mudah-mudahan Ibu Puan sehat walafiat, diberi taufik hidayah oleh Allah, kemudian berpihak kepada kebenaran, berpihak kepada sejatinya Pancasila. Amin ya robbal. Nah orangnya kudu nyieun, ya barang. Bismillahirrahmanirrahim. Dina buku putih. Agenda maranehanana. Jelema gararade. Urang teu asup. Sebab urang teu asup. Karena agenda manehanana, maka urang kudu nyieun agenda sorangan. Digawean ku urang, dijalankeun ku urang. Ulah ngadago-dago. Karena bantuan ti maranehanana. Buktina disami nyeun gedung teu make ieu itu usararea geus mau sakedeung deui masjid bakal direhab 3 tingkat amin 2 tingkat amin lebih hebat lebih mega amin yang rotinan tambah kuat amin hibar alumni Isami di mana-mana bikin pengajian amin. Naon sebabna ayeuna umat teh rindu ku figur nu lempeng ya ayeuna teh lempeng-lempeng teuing. Rumaha saeuna teh lempeng-lempeng teh sok aya belak-belok. Ngan sampai belok-belok na aing boga tuturkeun pasir batang. Eta ngeunahna boga tuturkeun. Urang ge sami. Urang teh umat teh keur butuh ku figur nu di tengah ayeuna teh di tengah teh hartina teu nonjok ka ditu, teu nonjok ka dieu, tapi lempeng we sakumaha ceuk agama, lempeng saku macam agama. Insya Allah. Anda katakan yang hak tanpa kebencian kepada mereka. Anda katakan kebenaran tanpa Anda harus membenci siapapun yang membenci Anda. Ini yang susah. Maka jamaah Miftal Khair dugi ka ayeuna malam Rabu tetap bertahan, dan insya Allah saya berharap sebagai alumni kehormatan mudah-mudahan masjid segera dibangun. Amin. Ya alus nama ada lain pulau kieu mah ngan cek teh. Sing alus cek amin. Keramik ulah na tembok itu kampungan gitu mah. Keramik ya. Lain berarti nganapikeun utos latap, lain ngani mah kudu geus alus. Jacek kuring 5 tahun ka hareup Tasik kabupaten kota tempat ngarumpul rotinan ngaji anu sapertos kieu tinggal di Pasir Batang. Hampura. Sok di mana teh angan rotinan jiga kieu. Dimulai momonyetan nepi ka jelema aya. Sopan di babadotan nepi ka saledri aya. Di mana ya begitu? Di grup NMAX si eta lubukna beureum teh sate. Hah? Ateng ka si ateng, ateng. Si eta kitu-kitu ge nyinggung we kenapa ngajian melabrokan gitu. Wani modal si ateng. Hidup ateng lah. Kitu-kitu. Hese neangan pajamaah malam Rebo juga Miftul Khair, dan saya berharap ini menjadi tumpuan harapan masyarakat kota dan kabupaten. Amin. Ayeuna sakieu keneh boa isukan mah geus ngalegaan masjid ngabangun leuwih 10.000 ribu. Di Banten geus eueuh Abu Uci bingung rek nyangan tempat teh kudu mana ngaji. Muga-muga ka paling Tasik taklok kabeh ka dieu. Amin. Kami ketua alumni gogoh yuk.
sebal aing ketua alumni dah. Ada aja kaing ngangguapan sebenarnya beureuh. Aing mereka cair teu. Kalau aing. Urang doakeun pun adik Kiai Cikunang tanggal 3 Mulut bari nikahkeun putrina. Kaleresan putrina tos dihitbah abdi ge hadir ka putra Kiai ti Pamarican. Insyaallah na waktos tadi haturanan ke urang pabrik sadaya sing abdi eueuh ge da ayeuna keur nyangan amplop di Banten. Urang doakeun sing sukses hajatna. Sing berkah. Wadiding sing panjang usia. Mang Mansur sami, Mang Ajengan Aceng sami, incu-incu aki amut mudah-mudahan sehat, barokah rezeki, barokah lahir batin, amin. Insyaallah Kang Haji ngagaduh penerus seueur putra Ngaranaos. Abi kaget putra Kang Haji nu kadua pameget, masyaallah ngiring pasaran ka dieu karibu ka Alputuhat sumping ka Cikolopun tinggal mana-mana. Mudah-mudahan aranjeuna putra Kang Haji sing dipasihan ilmu nu manfaat. Terutama balad abdi Habib Adil. Putra Kang Haji Cep Adil kabeh teh nyebutna Haji Habib Uji. Eta sobat my best friend. Aing mah ka dieu teh sono ku Unang tapi sono ku Adil. Ka urang doakeun Cep Adil sakeluarga sadayana we raka-rakana sing sarehat, sing garde rezekina, jamaah tambah barokah, urang sasarengan syukur atos dina Muharram ayeuna acara sukses, oke syukuran tempat sukses, urang kamari menyambut Agustus ku acara-acara nu sukses, insyaallah sakedeung deui nagara urang ge bakal sukses 2024 kadek ulah kacele deui ulah digubrus deui sing barokah pamilih badami bae jeung guru urang betul hoer kudu kumaha langkah sok badami ke nyieun dewan musyawarah ngarobrol kumaha carana bergerak tanpa riak, menembak tanpa bunyi letusan. Itu yang anti. Itu yang anti. Maka saya senang, wah senang malam ini luar biasa. Insya Allah diliput ku sabaraha TV, aya TV One, aya TV anu, TV Leuweung Cikondang, aya TV Gunung Tanjung malah disuka nabar itu gudang kapol aing ngaji tentu make ojek eta masyaallah ojek luhureun susuhna ni mah batur. Yang si lurah yo seta aprim di mana yo daerah anu ka kiai ternyata jamaah Miftahul Khoir. Cineang kamari ka Cisarua, Cigurawel, Cigurawat teh naon ngaranna. Da penting teh ngobrol bade ka hadir perselatan bade. Tiap kali cing kuring ngaji Cineang Manon Jaya sok ngagero hadir malam Rebo. Insyaallah. Keur kuring manguntungkeun hadir Miftahul Khoir jeung loba nu ngundang. Maka kalau aing teu bela ka Miftahul Khoir ka Pak Unang sebagai ketua Hisabu cilaka order saya setok. Hidup Pak Unang. Kaca praktek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik